Innal hamdalillah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah sallallahu wasallam alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam fa inna khairal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Imam Bukhari di dalam kitab Sahihnya beliau menulis tema tentang sabar di dalam bab adab. Setidaknya ada 2 judul. Yang pertama as-sabru an maharimillah, dan yang kedua as-sabru alal adza. Sabar dari hal-hal yang diharamkan Allah, juga sabar ketika disakiti, sabar ketika difitnah, dihina, direndahkan. Untuk tema sabar an maharimillah, beliau menuliskan athar dari Umar bin Khattab. Wa qala Umar radhiyallahu an wajadna khaira 'aishina bis sabri. Kami merasakan bahwa sebaik-baiknya kehidupan kami adalah sabar. Ini hakikatnya adalah wujud nyata ikrar kita di setiap sholat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ketika kita butuh pertolongan, butuh bantuan, kita tidak akan meminta kepada hal lain, kepada siapapun selain kepada Allah. Kita tidak akan menempuh jalur-jalur yang haram, yang tidak diridhoi oleh Allah. Kita tidak akan meminta kepada selain Allah, hanya meminta itu kepada Allah. Cara meminta kepada Allah itu Allah ajarkan, wasta'inu bis sabri was shalah. Jadi cara minta pertolongan kepada Allah itu sabar. Dan agar sabar itu kuat, dikuatkan dengan sholat. Dalam konteks pernyataan Umar bin Khattab ini, sabar dalam menjalani kehidupan. Aish itu ma'isyah. Ma'isyah sudah jadi bahasa kita, mata pencaharian. Artinya sabar dalam apa yang kita jalani, mata pencaharian kita, pekerjaan kita, kehidupan kita. Jangan sampai terjebak ingin meminta bantuan melalui jalan-jalan yang haram.
dan itu menunjukkan tidak sabar. Jadi harusnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in teh sudah sabar saja kepada Allah Subhanahu wa taala, nanti juga Allah berikan jalan. Dan Allah mengajarkan wasta'inu bis-sabri was-shalah. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis-sabri was-shalah. Segala sesuatunya pasti beres dengan sabar dan sholat. Kalau menempuh jalan-jalan yang haram berarti sabar teh, berarti batal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Definisi sabar yang paling tepat yang saya tulis di catatan kaki paling atas, kata Hafidz Ibnu Hajar, habsun nafsi anil makruh, menahan diri dari hal yang dibenci, wa aqdul lisan anis syakwa, menjaga lisan dari mengeluh, wal muqabadah fi tahammulihi, dan merajuk selama menanggungnya, wantidharil faraj, dan menunggu kelapangan tiba. Pertolongan itu kan datangnya dari Allah, maka sabar itu adalah menunggu hakikat, menunggu pertolongan dari Allah, menunggu datangnya bantuan dari Allah. Naif kalau kita mengatakan sabar itu diam, kan memeh nage iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Diam itu berarti meninggalkan ibadah. Ibadah itu sholat, zakat, saum, haji. Bekerja ibadah, belajar ibadah, berusaha ibadah. Tapi orang yang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in itu selama dia berusaha tidak pernah mengeluh. Jadi kalau ada seseorang yang sakit lalu dia mengeluh di statusnya, tah kitu teh berarti batal da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, teu sabar. Ustad curhat ka Pak Haji cenah abdi teh ieu motor tos 20 tahun can gentos, tah ieu batal ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi nah iyyaka na'budu wa iya Pak Haji nasta'in. Teu sabar. Dan sahabat itu sukses karena kesabaran, kata Ibnu Hajar, kata Umar bin Khattab. Kita tidak akan sukses kalau tidak sabar. Berani mengeluh, berani merajuk, bahkan berani minta. Ente tadi teh minta mangan laporan we ka Pak Haji, duh ieu motor geus 20 tahun ngeriwit ka bengkel wae, naon sok maksudna. Itu enggak sabar. Apalagi berani minta pekerjaan, ya, minta jabatan, minta bagian. Ketika orang lain dapat, lalu kita nggak dapat, sakit hati atau tidak? Kalau sakit hati berarti teu sabar, teu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Justru kita harus bahagia. Orang lain dikasih, kita nggak dikasih. Kenapa bahagia? Dulu kan ada hadisnya, Nabi membagi, tapi ada yang tidak Nabi bagi. Lalu Abu Sa'id kan protes, Nabi, kenapa yang itu dibagi, yang ini nggak dibagi? Padahal, fawallahi, demi Allah, karena mukminan, dia itu orang beriman, bahkan yang paling bagus keimanannya dibanding yang itu. Au musliman, muslim kitu tong nyebut iman, kata Nabi.
teka harti. Nabi cenah kenapa yang itu dibagi yang ini enggak dibagi? Udah 3 kali baru Nabi menjawab, yang itu dibagi padahal orang ini lebih saya sukai, karena kalau yang ini tidak dibagi saya khawatir mereka akan kembali pada kekafiran. Yang ini mah saya percaya dengan keimanannya tuh. Kunaon ieu dibere ku Nabi? Mun teu dibere ngomong si ieu mah. Mun teu dibere ngambek, imannya masih rendah. Kenapa yang ini enggak dibagi? Ieu mah teu dibere ge bager moal loba protes geus kuat gimana. Ya kalau Bapak Ibu yang lain dapat BLT, yang lain dapat sumbangan El Nino, naon deui? Yang lain dapat bagian dari Las Persis. Nu lain menang THR cenah ti Pak Haji, ai saya teu meunang. Percaya teh Pak Haji. Ku teu dibere ge nya berarti geus kuat imanna. Saya sendiri dulu nya dasar juga manusia. Ketika membangun rumah, bapak saya tanya, geus beak sabaraha ieu? Sakitu juta aja. Bapak mahnya resep ngabangun teh loba nu mantuan. Abdi mah alhamdulillah teu saurang-urang acan teh gitu. Saya juga manusia, aya we gitu refleks. Ih cenah. Areraeun mantuan ka maneh mah. Areraeun cenah. Nah, nya dek mantuan kumaha tuh cenah daerah manehna gitu, maneh kan tukang mantuan batur cenah gitu. Jadi segan hari ka bapa mah geus apal meureun bapa kudu dibantuan jadi marantuan gitu. Ai ka maneh mah segan alhamdulillah teu aya saurang-urang acan sugan gitunya kom orang mojong wakal orang bahkan pecah berai gitu. Tapi justru cenah maneh teh kudu atoh. Bener oge gitu. Kalau kita justru kadang sakit hati ketika tidak dapat bagian. Termasuk orang yang tidak sabar itu yang mengganti ayat tadi, wasta'inu bil BJB wal BRI. Bunya nah kudu nabi sabri wasolah yang nama jadi bil BJB wal BRI atau ibu-ibu aya nama bil kredivo uang ada kami pinjol ada, padahal banyak korbannya sudah banyak tapi duka kunaonnya nu butuh duitnya sok pararoe di saya punten ada yang sampai kapaksa ngajual mobil. Nah, terjerat pinjol. Bari puntennya teu kahaja. Makanya ada ya pemuda di kami, Pak, Mama, pokona mun ningali nu kartu tong sapencet-pencet cenah gitu. Teu kahaja pan teh, jol muncul kapencet boga hutang gitu, teu dibayar terus nyonya ditagih gitu. Atanapi cendek belanja online geus ku abdi we cenah. Bisi salah mencet. Dari bahaya cenah ke tagihan. Itu kasusnya seperti itu. Tapi duka kunaon mun keur boga pangabutuh teh sok pararoe. Hayang we gitu. Nginjem teu pararubuh teh. Nah, ini wujud berarti tidak sabar, tidak akan sukses. Makanya Nabi SAW dulu ke Hakim bin Hizam minta ke Nabi dikasih, minta dikasih, minta dikasih. Nu kaopat kali nama diberi tausiah ku Nabi. Ya. Kata Ibnu Hajar itu jadi dalil, Bapak Ibu kalau mau ngasih tausiah sama orang miskin, mere heula 3 kali. Ieu mah mere henteu, mere tausiah we. Jadi ngasih dulu 3 kali sebagai pertanda kita bebas dari bakhil.
Ieu mah mereh henteu ngadon mamatahan tong kitu hirup teh berarti pedit teh mah. Ngasih dulu 3 kali baru ngasih tausiah. Kata Nabi, al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Harus punya keinginan itu tangan di bawah saya bisa memberi, bukan tangan di bawah bagian saya mana, bagian saya mana. Jadi lamun ngalamun umroh jeung haji teh ngalamunna teh naon? Ngalamun dipang umrohkeun ku Pak Haji, ngalamun dipanghajikeun ku Bu Haji. Tah eta teh geus salah tah mikir kitu teh. Berarti al yadus sufla jelek. Ya, teh sabar teh. Harusnya justru al yadul mulia. Jadi punya obsesi teh saya harus bisa haji. Saya harus bisa umroh, uang sendiri. Keun we kayak mantuan alhamdulillah henteu teu naon gitu. Harus bisa begitu. Saya nanti harus bisa zakat sendiri. Saya harus bisa menyantuni fakir miskin. Saya harus bisa punya anak yatim yang saya urus, yang saya bina. Itu cek Nabi teh mun teu kitu cenah maneh tuluy we hirup teh kieu dihandap moal naik-naik. Sejak itu kata Hakim bin Hizam, saya bertekad moal minta di abdi dek usaha, pokoknya saya tangan ada di atas. Di zaman Muawiyah, Hakim bin Hizam itu sudah jadi orang yang paling kaya. Pernah saya bahas di salah satu kajian tentang Ibnu Zubair yang ditugaskan melunasi utang ayahnya Zubair bin Al-Awwam itu salah satunya kepada Hakim bin Hizam. Nuduhkeun beunghar baheula nama kitu dah. Mentalnya mental enggak sabar meminta. Ini yang saya pribadi tidak terlalu aneh. Najan anggereung anehkeun. Tiap 5 tahun sekali kader Persis, kader Muhammadiyah, kader NU katembong ke salalabarna teh. Berani menjual nama NU, berani menjual nama Muhammadiyah, berani menjual nama Persis kepada tim ses hanya untuk mendapatkan kekayaan 5 tahunan sekali. Sanes di Persis unggul Bu Pak. Unggal 5 tahun ya. Pak Haji mahnya anu sarareppu mah pasti apa. Saya aja yang baru ikut pemilu ngabandungan pemilu teh tahun 82. Nah nya geus ngilu kampanye baheula 82 mah petilu. 87 kemudian 99 ya 2004. Suara umat itu teu bisa diarahkeun seragam, suara umat mah tiba lagi kadinya teu kudu diarah-arahkeun, teu bisa dijual kadinya we saarah sok. Pemilu 2099, pemilu 2004, 2009, 2014, 2008 ayeuna sama. Teu kudu diumumkeun ku Persis ka mana, tapi da kadinya seragam sok suara umat. Suara umat Islam dek NU, dek Muhammadiyah, dek Persis, dek PKS anu basisna pangajian seragam sorana. Tapi di setiap pemilu selalu saja ada kader-kader Persis, kader Muhammadiyah, kader NU anu ngajual ngaran Muhammadiyah ke pilihan yang bukan pilihan umat, ke pilihan yang bukan pilihan umat NU. Di NU mau komonya enak rame, wah ngabangun berita semalam juga. Pokoknya nu teu wani ngadukung mau dipilih ku ketua umum NU jeung Adina teh kan siakut Menteri Agama. Coret. Sampai ada laporannya khusus. Ikut bermain talent polisi unggul, polisi mah komo wah datana geus loba. Di Muhammadiyah sama
menjual nama Muhammadiyah di Persis yang saya ketahui di zaman Pak SBY baheula. Aya we teh mengatasnamakan alumni Persis, sarjana Persis mendukung satu paslon anu menang duit gede. Pemilu nu kamari aya, ayeuna aya. Padahal suara umat Persis mah lain kadinya. Setu beli jabunya, beli hoyong terang kawe ngobrol beres ngaji. Itu beja-beja. Tapi berani menjual nama Persis. Lalu ieu pika sebeleuna teh kami teh kan cenah begini teh untuk jamiah di NU gitu, di Muhammadiyah gitu. Buktina teh cenah pamarentah mantan teh lewat kami. Waduh, puguh mah manehna ngajual jamiah keur kapentingan manehna. Itong sok kati buku kana itu entong. Makanya kemarin saya langsung japri karena nepi ka kader dihandap mah kader-kader anak muda Persis sesuai arahan ketua umum gabung kanu kamari ngayakeun di ditu di situ aksan mal beja-beja. Saya langsung japri betul eta cenah chatnya saya sebarkan sadepul apal wawanianan ngajual ngaran ketum. Semua yang datang nomor 1, nomor 2, nomor 3 lepaskan dari Persis, jangan bawa-bawa Persis. Sini kartu anggotanya. Lepaskan jabatan. Saya tegas. Ngaratong digiring-giring itu buat kepentingan dia pribadi. Nu puguh mah manehna sok lamun manehna lain kadar Muhammadiyah direret mah ku tim sukses. Moal. Lamun manehna lain kadar Persis direret moal ku Prabowo ku Ganjar. Nah Anies tadi sebut waduitan nomor 1 mah. Waduitan dek meres mah. Moal mau direret. Manehna direret teh karena mengatasnamakan Persis, mengatasnamakan NU. Tah nu kieu mental kadar nu teu sabar. Hayang beunghar teteh cenah cek Ustad Tiar mah minimal nu diharanapna ge laptop peueuh nya nu rada luhurna mah imah ada salah satunya ngomong ke saya ana mah ta imah ti anu kon we da urang memperjuangkan di jamiah wadul. Sekarang tuh zamannya demokrasi. Demokrasi itu kekuatannya di civil society, masyarakat sipil. Masyarakat sipil itu yang berkuasa, bukan partai politik. Partai politiknya cuma masyarakat sipil. Masyarakat sipil itu Persis, NU, Muhammadiyah, ya, atau ormas-ormas lainnya. Teu butuh cukong-cukong politik nu kitu. Kita bisa bergaining posisian jeung capres mana wae oge. Dan kalau nanti yang jadi misalkan nomor 1, nomor 2, nomor 3 siga ayeuna jeung Pak Jokowi teu butuh cukong-cukong kieu. Persis Muhammadiyah NU bisa langsung bergaining posisian. Puguh mah ieu we nu ngajual sampai Pak ke meja kami di pusat laporan lembaga independen suara Persis 80% ke capres nomor anu ieu gara-gara cukong-cukong politik itu 80% ke capres nomor anu kamari ieu tararamean di Istu Aksan itu jadi berani menjual begitu. Ini mental-mental orang yang tidak sabar, hayang beunghar ningali wah ieu lebar ieu duitna loba piraku kurang teu dicokot bari ngajual ngaran jamiah mental letak gitu. Mental leungeun dihandap. Makanya ke pemuda khususnya David teu boga akses ka hima. Ka hima mah punya akses. Sering saya ingatkan.
Kuncina mah wasta'inu bis-sabri was-shalah. Maka dari itu di sini dalam hadis Abu Sa'id Al-Khudri, anna unasan minal ansor sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada beberapa orang Ansor yang meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falam yas'alhu ahadun minhum illa a'tah. Tidak ada seorang pun dari mereka yang meminta kepada beliau melainkan beliau memberinya hatta nafida ma'indahu, bahkan sampai habis apa yang ada pada beliau. Di sini kelihatan kesabaran Nabi dalam memberi, bahkan sampai habis. Taeta bedana Nabi jeung para sahabat komo jeung urang mah. Teu pa alhamdulillahna teu wajib teh, mun wajib mah ribu. Kalau Nabi itu begitu, kenapa disebut paling dermawan? Nabi itu kalau memberi siap sampai habis, sampai nganjuk. Nabi nganjuk hanya untuk memberi. Ari urang mah nganjuk teh hayang motor weuteuh nya, imah weuteuh, pamajikan weuteuh. Nabi itu sabar, ya. Sabar hidup dengan masyarakat sekitar, ya. Tuh jauh-jauh idit ka Sumarekon misalkan ngarah eueuh jamaah nu menta sok mun bapak cicing di Sumarekon aya moal orang dia nunjukkeun ka ditu moal. Nabi berbaur dengan masyarakat, rakyat sekitar, ya. Saya juga dulu ditawari, tuh cenah ieu mah jual over kredit dijual. Embung itu enak kieu jauh ti umat mulai nu menta. Jadi itu bala leungar mal nu menta di dieu mah ngeunah loba nu menta. Najan kadang jangar saking kuloba teh nu menta. Itu Nabi sabarnya di sana kelihatan. Faqala lahum hina nafida kullu syai' anfaqa bi yadayhi. Ketika semuanya sudah habis, Nabi menginfakkan apa yang ada di beliau bersabda, ma yakun indi min khairin la addakhirhu ankum. Harta yang ada padaku tidak mungkin aku sisakan dari kalian. Yeuh, lamun saya ngomong geus beak-beak sing percaya. Ieu gambaran Nabi saking kurbanu menta. Ari bapak ibu kieu teu henteu da cek jamaah teh tong menta kasih bapak anu pedit. Jadi teu loba nu menta. Jadi Bu kalau ada banyak yang meminta, alhamdulillah. Nya siga Nabi berarti Nabi teh orang baik. Justru bapak ibu kudu reuwas lamun teu aya anu menta, berarti kitu tah geus stigma tong menta kasih Bu Haji eta pedit moal mere. Dan saking banyaknya saya nggak mungkin mun cek kuring beak-beak cenah gitu. Eueuh deui. Wa innahu man yasta'ifa yu'ifahullah. Hanya siapa yang menahan diri pasti Allah menjadikannya mampu bertahan. Menahan diri dari apa? Ifa itu menahan diri dari meminta, menahan diri dari mengeluh. Wa man yatasabbar yusabbirhullah. Dan siapa yang bersabar pasti Allah akan memberinya kesabaran. Sabar hidup miskin, sabar ripuh, engke ge pasti dibere ku Gusti Allah. Ngan sabar. Iraha tuh tata mempertanyakan iraha teh geus teu sabar. Wa man yastaghni yughnihillah, dan siapa yang mencukupkan diri pasti Allah memberinya kecukupan. Saya betul-betul diingatkan ya ketika pulang dari Cilawu teh salama 3 Garut rada nyingcet. Datang ke Leuwi Panjang itu jam 7 jam 8
naik angkot leuwih panjang banyak nu hejo ka Pasir Koja ka dieu. Lowong saya naik ngebut. Saya duduk di depan, ngosok ngobrol jeung supir, resep ngobrol jeung supir. Mang nam nih tareh teh biasa geweh kemanaan penumpang lah. Alhamdulillah kenging borongan menang 200.000 teh cenah geus aya jang setoran, geus aya jang bensin 200.000 balik mah dek sare cenah gitu. Saya renyuh dalam hati, batur menang 200.000 wae meuni bunga. Karena hatinya merasa cukup dengan 200.000. Ngan memang aya rada ngedulna sih mang teh cek urang mah terus. Menang cenah 200.000. Lalu saya tanya tetangga saya yang supir angkot, "Ustaz cenah menang 75.000 ka imah ge geus hese." Menang 75.000 teh geus atoh. Mau balik ka imah, geus aya jang setoran, geus aya jang bensin, 75.000 balik ka imah teh geus atoh. 100.000 teh oh paingan geus imang isuk kene menang 200.000 dek balik dek sarek gitu. Jadi masalah kaya dan tidak kaya itu tergantung kita nya. Si imang wae teh menang 200.000 sapoe. Ini atoh. Kayak isuk mah kumaha isuk we cenah gitu. Asal dimahi-mahi dicukup-cukup pasti bisa. Walan tu'tau ata'an khairan wa awsa'a minas sabri, dan tidaklah kalian diberi satu pemberian yang lebih baik dan lebih besar daripada kesabaran. Sabar hidup sederhana, terbatas. Makanya kata Nabi jangan lihat ke atas, lihatnya ke bawah, cangkeul atuh ningali wae ka luhur. Lihatnya ke bawah agar kita selalu merasa cukup. Bahwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Nah, kesabaran Nabi ini terlihat di hadis berikutnya dari Aisyah radhiyallahu anha, salah eta radhiyallahu anhu. Qalat tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin bi 30 sa'an min sya'ir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika wafat baju besinya digadaikan kepada seorang Yahudi untuk berutang 30 sok gandum syair. Gandum teh beas mun aya nama. Di urang mah gandum kan, di orang Arab mah gandum tarigu. Roti. Satu sok itu kan 2,5 kilo. Berarti lamun 30 sok 75 karung 75 kilo. 75 kilo teh berarti 3 karung beas. Baju besi itu harganya standarnya diuangkan sekarang 20 juta. Cing mantes teu ngagadeikeun Nmax jang meuli beas 3 karung. Atoh moal da. tukang beasna bakal mere moal beas 3 karung ngagadeikeun Nmax, ngagadeikeun PCX atau EDV. Arapa motor Persis, motor Alfa misalnya. Itu udah 8 juta. Ngagadeikeun motor jang meuli beas 3 karung dibere moal ku tukang beas. Dibere. Kenapa Nabi nganjuk 3 karung? Karena istri Nabi 9 ya. Urang masa karung oge sebulan ya. Nabi istrinya 9, 30 sok. Dan kenapa Nabi nganjuk ke orang Yahudi? Karena kalau ngomong ke Abu Bakar pasti minta. Ngomong ke sahabat, aduh geus teu boga gandum, ngomong gitu we. Itu sama dengan minta, engke dibere. Moal mungkin nganjuk ka sahabat. Makanya Nabi nganjukna ka si engko. Jadi meunang ya. Ustad ya sunah ya ustad nganjuk ka si engko. Dan kenapa Nabi sampai pinjam, sampai berutang? Dijelaskan oleh para ulama, saya tulis di bawah.
Kan Nabi teh tukang merenya, Nabi itu berehan. Nah inilah Nabi. Sabarnya Nabi itu dalam memberi sampai habis. Engke urang kumat, urang mah babari tinggal nganjuk heula da kege aya gantina. Berbahagialah kalau kita sudah bisa seperti ini. Jadi kita membantu orang lain, kita juga nggak punya. Apa cenah usah teu meunang ngaripukeun sorangan teh meunang aya dalilna wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khososoh. Gitu kan di surat Al-Asr. Orang-orang Ansor itu dipuji oleh Allah karena mereka mendahulukan orang lain dibanding diri mereka sendiri meskipun diri mereka susah. Cuma alhamdulillah Bu teu wajib, mun wajib ngaripuh ka urang. Sunat bapak ibu yang siap sabar hidup sederhana berbagi dengan fakir miskin. Jadi mun aya nu minta urang keur teu aya sok we nganjuk heula da urang mah kege aya. Jangan takut kemudian ke urang eueuh babari ayeuna mah nya babari tinggal nganjuk. Nganjuk heula itulah Nabi. Jadi bukan berarti kemudian tuh cenah Nabi ge nganjuk. Jadi utang itu sunnah, kaditu nganjuk, kadieu nganjuk. Wah, utangna di mana-mana. Nabi itu berutang karena Nabi sangat dermawan. Dan saya tulis di bagian awal catatan kaki, selalu Allah menyandingkan sabar dengan sholat. Nah, kualitas hidup kita yang tadi dijelaskan itu, baik posisi kita sebagai orang miskinnya atau kita sebagai orang kayanya, sabar hidup melayani orang-orang miskin, itu tergantung dari kualitas sholatnya. Dan sholat yang disebut dalam Al-Quran mayoritasnya sholat tahajud. Jadi kalau bapak ibu masih kene sok nyeri hati lamun teu kabagian berarti tahajudna goreng kene. Usah can abdi rajin tahajudnya berarti can berkualitas. Tahajudna can nepikeun ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bapak ibu masih kena sok sirik ku Rapi Ahmad nya. Ku Sule, ku Sade, ku Lesti Kejora, mobilna mun opat, nganyuk Bu nganyuk teh. Bedana nu kere jeung keren. Bedana naon? Kere mah enan, keren mah ya enon endeh nganjuk. Ngutang. Masih keneh kabitah yang gitu ya, padahal kata Allah wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Kabitah teh kudu pisurgaeun, kabitah Pak Haji ngaumrohkeun karyawan iraha abdi ngaumrohkeun umroh ge acan. Eta kudu teh kabitana teh kabitah ku Rapi Ahmad, ku Lesti Kejora, Sule dan lain-lain. Kabitah teh ku amal solehna. Masih ada hati, kenapa ya saya begini, saya nggak bisa kaya. Selalu ada mengeluh, selalu ada merajuk. Padahal kata Nabi Yakub, innama ashku bathi wa huzni ilallah. Boleh bapak ibu saya mengeluh, mengeluhna ka Allah. Tong dina status medsos, tong dina WhatsApp mengeluh, menunjukkan bahwa kita sholatnya masih lemah, tahajudnya masih jarang, sholat wajibnya masih talangke, wiridna, dzikirna kurang fokus. Makanya belum ada kesabaran dalam diri kita. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.